Pirang tarekah dikokolakeun ku masyarakat nalika mapaatkeun waktu keur buka puasa atawa ngabuburit. Salah sahijina kawas anu dilakonan di Kampung Sindanglaka, Desa Sindanglaka, Kecamatan Karangtengah, Kabupaten Cianjur. Barudak paruasa bari Detes Apalan Surat Pondok, sarta diberi hadiah turta takjil gratis saban pasosore. Nyedek kasorenakeun barudak di Kampung Sindanglaka, Desa Sindanglaka, Kecamatan Karangtengah, Kabupaten Cianjur, ngarumpul bari ngadago waktu keur buka puasa. Lain ku ulin petasan atawa lulumpatan, eta barudak di Kampung Sindanglaka teh ngadon ngaraji babarengan tuluy dites apalan surat pondok. Barudak di eta kampung karereanana mampu ngapalkeun leuwih ti 5 surat pondok. Kukituna barudak karojong keur ngapalkeun ayat suci Al-Qur'an. Pangna kitu ngabuburit bari ngapalkeun surat pondok bisa nambahan amal ibadah, oge menang hadiah. Terus kalau yang udah ngaji tadi dikasih apa ini? Kasih hadiah. Hadiahnya apa? Karena puasa enggak? Puasa. Setiap hari puasa. Sampai jam berapa biasanya puasa? 10. Eta kegiatan anu ditaratas ku komunitas Nonoman Sindanglaka teh dina nasnasna dikokolakeun pikeun museurkeun kegiatan barudak kana kegiatan anu positif sarta nyumangetan barudak keur ngalakonan ibadah dina bulan suci Ramadan. Najan laleuti keneh eta barudak mimiti dialajar sarta bangun sarumangetna keur nyorang ibadah puasa. Tadi sempat dites surat hafalan surat pendek. Terus untuk yang bisa jawab, dikasih hadiah biar untuk penyemangat anak-anaknya, biar nanti biar di rumah supaya semangat menghafal surat-surat pendek untuk diamalkan. Hari hadiah anu dipasrahkan dina eta kegiatan teh mangrupa hasil donasi anu dikumpulkan ku komunitas Nonoman Sindanglaka, timang pirang donatur. Heri Setiawan, Bandung TV.